Di mananya? Di ditu. Di ditu di mana? Di ditu. Lain ama ka dieu heula melongna ya mama teteh. Mama teteh teh keur lieur ieu teh. Ya kunaon atuh mah teh? Teh gaduh icis. Lain erek nambut ka amar ya ama gaduh icis. Gaduh tapi di ATM keneh. Itulah ya mama teteh lieur teh gaduh jang jajan, jang meser beas. Da eta di Lain ari ATM na di mana atuh? Urang teh ya. Kan teh atuh teangna. Urang ngobrol heula. Ngobrol naon atuh sok atuh. Mah teh, bapak abi teh tara usaha, abi we nu asa usaha mah. Duduh. Karamet. Nya naon bapak nama tara usaha cenah? Embung waroream. Ari ama usaha naon atuh cing sok? Ngaramet. Ngeramet naon deui? Terus ngelap mobil. Ngelap mobil. Anjir, gaya euy ngelap mobil. Engke atuh pangelapkeun mamah tetehnya. Mobilna. Mamah teteh boga mobil. Oh, atuh nu itu geuningan anu hejo. Anu di pipir. Engke pangelapkeun ku amanya. Ya. Ama, nyari bapak teh sok naon gawe make ngedul usaha teh. Molor we kana molor. Beli molor jeung molor nya tinggal poe teh. Asa nama ek balok dibalangkeun ke balong. Amun balangkeun nya ku naon? Haroream da beurah. Engke mang digotong jeung mamah teteh hayu urang balangkeun boga bapak jiga kitu mah. Heeh. Ngedul usahanya deui teuing ama sok nu usaha teh nya. Ngeramet rumah mobilnya mah teh. Aduh teuing bapak nama molor aja molornya. Gusti Allah. Engke mah urang balangkeun hayu. Hayu lah. Mama teteh basa si bapak membasa teh tinggal di nur. Kumaha ngalinurna teh? Duit, duit, duit ngalinur teh. Duit, duit nya. Ya teh butuh duit mah takut ngalinur duit duit teh ama. Sorangan lempang teh. Heeh. Duit, duit cenah nya. Babuk we ku abi teh. Dibabuknya? Kumaha we nyari nih babuk teh? Ya henteu. Henteu sare deui. Astagfirullahaladzim ari bapak manehnya kunaon. Teh naon wae si bapak meh teu sare wae obatna. Ye ke ye. Ku ama teh amun keur obot teh dipangkunya atawa digusur, simpen di kandang domba. Mungkin cenah jeung domba. Obokna. Obatna kunaon? Nya tong diobatan keun we kitu cenah jeung domba calikna. Ulah disampu we. Ulah sampu sok kalau sampu atah heeh. Cocokeun nya. Heeh, kana sambel sih Heeh, kana bahamna teh nya. Tah kitu ge bagus lah ama. Cocokeun lah daun sampu atah. Ama, ari ama teh nu bener teh sabaraha gaduh icis teh? 200 juta. Astagfirullahaladzim, nya 200 juta. Ya betul mamah teteh cek nganyep eta namut heula. Ya batu urang teang. Kana naon eangna aya motorna henteu? Aya sepeda. Kana sepeda bakal kacana ka mah teteh moal beurateun. Bakal tuh berat. Beurateun. Hiber we mah teteh. Urang hiber make jang-jang ieu nya. Heueuh na mah tuh urang hiber. Mak, cepet lah urang teang ayeuna mah teteh butuh duit ye. Siap tuh. Nama tuh. Ieu neang teh ka bank. Heeh. Heueuh nama tuh. Mak, ini satu ka bank teh kalah jalan. Iya teh. Abus-abusan ah. Mana bankna? Iya. Mana? Iya. Mak, kita bank naon? Bangkrut. Anjing, ari anak si ohang aing aniku aja nipu pokok aing teh kana duit teh. Yuh, Gusti. Halo. Yuh.